Sanggesna Kanjeng Nabi Allah Yusuf dinyatakan tidak bersalah, berarti di penjara na jelas atas kejoliman-kejoliman. Pengakuan jujur ti para istri-istri, wabil khusus Siti Zulaiho, bahwa Nabi Yusuf teh benar-benar jelema jujur, nyana mah henteu salah. Berarti jelas ayeuna Nabi Yusuf benar-benar tidak bersalah, ieu mesti dikaluarkeun. Saenggeusna diinformasikeun bahwa Nabi Yusuf teh geus dikasuskeun, geus disidangkeun bahwa tidak bersalah. Nabi Yusuf laju tetap tawadu, nyana mah bahwa tetap manusia mah hirup teh aya dina salah bae, karena mahalul khoto wanisian. Tujuan kaula nu mantak kudu dikasuskeun seunanya ho masyarakat teh ya, bahwa kula lain lalaki playboy kosaji pendi, bahwa kula mah tilok be lempang ka mana-mana be selfie dong tilok. Komo datang ka nyuitan mah karang darang da. Ih astagfirullah. Eta mah bebeneran jurig ta mah. Tuh. Akhirna Raja Royan memerintahkan ka Sarham, Sarham jemput Yusuf di jero penjara. Siapkan wahai para pengawal-pengawal, ayeuna mah langsung panglima nu ngawal. Masya Allah luar biasa. Ngainstruksikeun supaya Nabi Yusuf tea dijemput. Cak Raja Royan Sarham bejakeun ka Yusuf bahwa ayeuna penjemputan ayeuna, kemudian diundang supaya langsung ke istana bejakeun, lain atas nama negara, bukan atas nama pemerintahan, tapi atas nama pribadi saya seorang raja. Tuh, awas undangan ya. Undangan aya undangan atas negara, atas nama negara, atas nama pemerintahan. Aya undangan atas nama pribadi. Diundang teh atas nama ieu pemerintahan. Bupati tanda tangan dirinya ngundang Mama Supendi supaya menghadiri acara baris. Karena undangan negara eta ngaranna, kos kitu ngaranna baris. Itu eta ye dalam acara ieu teh 17 Agustusan. Teg bepan eta ngaranna acara baris kan. Ayo siap gerak, sakitu doang kan gitu. Tuh, heulana bagus, apa masalah. Teg be atawa undangan ieu teh pelepasan jabatan. Itu kan atas nama negara. Set. Aya undangan atas nama pribadi, si bupati teh kamaotan anakna atawa indungna atawa pamajikanna, kemudian tiluna ngundang tahlil ka Kiai Supendi. Itu kan atas nama pribadi. Tuh. Jadi undangan atas nama pribadi jeung atas nama negara beda. Nabi Allah Yusuf ketika diundang anu pertama ieu atas nama negara. Mantakan nolak embungeun. Tapi nu ayeuna mah atas nama pribadi, mantakan di dieu bahasana ge waqalal maliku tunibi astahlisku linapsi. Astahlisku binapsi,
Undangan pertama mah eueuh basa astahlis luan eueuh. Wa qalal maliku tuni bi sakitu doa. Hayu nu ayeuna mah astahlisu binafsi linafsi. Tuh, geus berarti ieu mah atas pribadi banget undangan. Masyaallah. Mantakan cak raja sarham teh ya. Yusuf ieu kaula datang deui ka dieu diperintah ku raja supaya anjeun teh ieu berangkat manggihan raja diundang secara pribadi, undangan secara pribadi. Tuh, ngan geus meunang bocoran bahwa undangan pribadi di dieu teh ya endek dijadikeun pejabat tinggi, luar biasa. Masya Allah, mantakan ajibil malika. Kuarikeneh Yusuf, ulah diengkekeun di karunya raja, bahkan kula mual balik mun anjeun teu berangkat. Kumaha kula engke ka dituna ku raja pasti dicacapra. Akhirna Nabi Yusuf siap memenuhi undangan raja. Hudang dirinya, masya Allah, sedengken nges 12 tahun di jero penjara. Cak sakaol kan 7 tahun. Kelan nu ngomongkeun nges 12 tahun, beuh nges ngarasakeun sapa pahit sama manis kejeng babaturan di jero penjara. Kadang cak paribasa ngarokok tiasa batang kulimaan, itu sering sakit. Duh, Gusti nu ageung mantakan tidinya kan aya sedih luar biasa ninggalkeun babaturan anu sependeritaan di jero penjara. Hudang tidinya saurang-saurang Nabi Yusuf teh sasalaman ditangke. Masya Allah, hampurakeunnya ieu teh kaula ieu teh kaluar pamitan tah ieu wawada'a ahla sidni. Nabi Allah Yusuf pamitan ka saurang-saurang babaturan di jero penjara. Masya Allah, coba Haji Pendi geus moal ingat-ingat acan ka babaturan. Geus, woi, aing balik woi. Sia mah geus kajen ditangkap paraeh di jero penjara. Tuh. Atuh hebat kan, eta emang hatena nya nama hate hileun. Gusti nu agung, masya Allah. Tidinya Nabi Allah Yusuf ngadoa anu sangat luar biasa. Cak Nabi Allah Yusuf, Allahumma aktif kulubas sholihin, Allahumma aktif kulubas sholihin. Ya Allah, lembutkan hati-hati orang-orang soleh untuk penghuni-penghuni penjara. Mantakan ulah aneh, ahli-ahli Allah tipe tingtek be ngadoakeun jang jelema-jelema nu di jero penjara dibere karunya be pasti luar biasa. Allahumma tif qulubas sholihin. Ge urang lamun teh be liwat ka tempat penjara, sus be di mana be, di rutan nu mana be, tes be sanajan nyaho ieu teh nyana saralah tah nu mantak di penjara ge. Tapi urang aya deudeuh teh beneule huluna barota kabeh. Sus aya nu teu dibotakan putih buukna. Make baju seragam dinya kadang-kadang keur ngored, keur maracul, kadang-kadang keur bararis, macam-macam be di jero penjara. Urang aya leuleus hatete karunya. Asup geh ke jero penjara nu mana bae bakal aya hate tie deudeuh lembut hatina karunya sanajan urang nyaho nyana nu mantak di penjara maling, nyana nu mantak di penjara mabok, nyana nu mantak di penjara ieu teh naon heuy mama orang dah. Tapi geus deuleuh di jero penjara mah ieu aya bae kreteg bae hate teh ya karunya deudeuh. Kunaon? Ieu doa Kangjeng Nabi Allah Yusuf alaihissalam. Allahumma tif
quluba sholihina alaihim. Ieu doa Nabi Allah Yusuf. Hiji. Nomor kedua, sanajan di jero penjara, informasi moal katinggalin. Informasi itu moal katinggalin, malah kadang-kadang heulaan ahli penjara nu nyaho daripada nu dilaluan. Iku Allah selalu diberi informasi kajang pangbubungah nu aya di jero penjara. Kunaon? Doa Nabi Allah Yusuf, walatastur li akhbarim minhum. Masya Allah, tetap informasi bakal aya. Hiburan cak urang. Sanajan bener-bener tertutup anu sangat luar biasa. Mantakan di dia wada'a lahum. Nabi Yusuf ndek kaluar ti penjara, di samping ieu teh ya pileuleuyan ucapan selamat perpisahan. Kan nu jadi babaturanna bari jeung ngadoakeun anu sangat pohara. Tidinya Nabi Yusuf leju mandi sumagtasala. Sanggeusna mandi summa wala bisa siaban hisanan, make baju nu rapi. Tek kuari mulai berangkat. Begitu deuk asup ka istana, ieu Nabi Yusuf ngadoa heula. Beuh, atuh lain cara mama supendi. Masya Allah, bangga eta mama menang undangan ti presiden, menang undangan ti raja teh, bangga supendi mama. Dibalikin kuari supendi mama. Oh aing mah yo Kiai Panggodean, sia mah teu menang undangan kan, aing doang sia. Tah eta Kiai Jurik ngomong geus kitu sia de. Hei, kunaon bangga sia de. Gusti nu agung pen. Hei. Hei. Ieu bahaya luar biasa. Sagede Kangjeng Nabi Allah Yusuf alaihi salam, ieu ketika deuk memasuki istana lantaran deuk eta di undangan khusus, tetep ngadoa heula. Cak Nabi Allah Yusuf, Allahumma inni as'aluka bi khairika min khairi. Ya Allah, kaula menta tina kabagusan Gusti, tina kabagusan Sang Raja. Wa a'udzu bika bi izzatika wa qudratika min syarri. Kaula berlindung tina kagagahan Gusti, tina kamaha kawasaan Gusti, tina jebakan kagorengan Sang Raja. Kan ieu permasalahanna, si raja ngondang mama supendi teh ya bisa endek digabaguskeun, bisa deuk dijebak. Ayo kan. Wuh, luar biasa kadeuleuna bae eta raja ngondang mama supendi teh ya, beuh kos nu deuk dibaguskeun. Pohara luar biasa. Masya Allah, mama butuh mobil apa, Ma? Tuh, kirim mobil. Kalau mau membangun pondok pesantren siap, Ma. Dibangun pondok pesantren. Horenganan eta teh jebakan anu sangat luar biasa, supaya Haji Supendi sungutna mintul. Anu tatadina mah pokal Haji Pendi teh kuari mah geus teu deukeun ngomongin pokal. Pokal teh pokal karena urusan hukum, sehingga diawas. Lain urusan ngahinakeun, lain urusan mengkritisi, hukum pokal teh. Haji Pendi biasana mah beuh masyaallah ngomongkeun kreditan kencang luar biasa. Ngomongkeun tentang eta tia bantuan-bantuan pemerintah kencang luar biasa. Kuari mah anu sakitu pasehna ngomong cau, kuari mah au. Au kuari mah. Tah eta kan ngaranna jebakan anu sangat parah. Masya Allah, sing hade ieu teh ya. Awas, tipikal ahli Allah Subhanahu wa taala
selalu berbicara lurus tentang hak Allah Subhanahu wa taala. Walau murran semacam pahit. Ih, ketika ngomongkan halal, halal, haram, haram, henteu deng, henteu tedeng aling-aling. Iyalah tipikal ahli Allah Subhanahu wa taala, tilok remeng-remeng. Euy, pen. Remeng-remeng. Tuh. Mantakan di dia ngadoa, Allahumma inni as'aluka bi khairika min khairi wa a'udzu bika wa a'udzu bi izzatika wa qudratika min syarri. Kara kapanggih kejeng Raja Royan. Sasalaman uluk salam tatadina. Sebab teu nyaho Nabi Allah Yusuf bahwa raja ieu teh masih kafir keneh. Kafir eta ieu. Encan memeluk Islam encan. Set bek barang nyaho atuh henteu terus bek ngobrol. Mimiti make bahasa Ibron. Nabi Allah Yusuf alaihissalam. Lain makoli Ibroni. Ya Allah ya Robi, bahasa Ibron teh hartieun sareng sang raja. Make ieu teh ya penterjemahanna bahasa apa itu? Cak Nabi Allah Yusuf ieu teh bahasa bapa moyang kaula. Ibrahim menggunakan bahasa Ibroni. Ishak menggunakan bahasa Ibroni. Yakub sang ayah menggunakan bahasa Ibroni. Maka kaula pun menggunakan bahasa Ibroni. Tuh. Sawaktu-waktu Kangjeng Nabi Allah Yusuf ngagunakeun bahasa Suryani. Makoli deui bae. Was. Gusti Du Agung sang raja teu paham. Awas. Lamun urang maca Zabur nu asli, Taurat nu asli, kejeng Injil anu asli, ieu teh bahasa dina Taurat, Injil, Zabur moal kaluar tina bahasa Ibroni jeung Suryani. Tuh. Aya ieu teh ya koeda-koeda pasti tertata luar biasa. Loba nu ngalarti eta teh kolal ulama anu pil Ibroni, kola anu pi Suryani. Terus be pil Persia dina kitab-kitab teh aya kabeh. Terus be paraham tek be barang pelebah Kipudoli ngomongkeun karyana Ibroni barang di deuleuh ieu mah bahasa ketos. Mentak cak aja sukup bodoli. Hei, ini mah Ibroni makoli saya. Tah, awas. Pokara luar biasa. Teh hartian kan hebat. Maka Nabi Allah Yusuf ngagunakeun bahasa Arab. Begitu ngagunakeun bahasa Arab sang raja teu paham. Cak raja itu bahasa siapa? Cak Nabi Yusuf ini adalah bahasa paman saya. Ibrahim mempunyai putra yang satu Nabi Ishak dari rahim Bunda Sarah. Ibrahim mempunyai putra Ismail dari rahim Bunda Hajar. Ismail diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala pergi ke daratan Arabia. Maka bahasa pamanda saya berbahasa Arab. Molohok bae raja. Tapi tengangin kos nele, kos haji pendi nele. Nele juburang dah. Masya Allah, tapi tengangin. Tidinya tia Nabi Allah Yusuf terus berbicara deui ngagunakeun bahasa nu lain. Ngagunakeun bahasa nu lain terus tekahartieun anu sangat luar biasa sampai Kangjeng Nabi Allah Yusuf menggunakeun bahasa
isnain wasabina lisanan 72 bahasa. Gusti nagu inuduhkeun jelema gagah, jelema hebat kan, menguasai 72 bahasa. Nu 72 bahasa teh palam yubhim hal mali. Raja teu paham, teu ngarti hiji pun bahasa anu digunakeun. Padahal ieu 72 bahasa. Masya Allah, pada saat eta Raja Royan bin Malik teh lain jelema biasa. Jelema pinter anu sangat pohara tina berbahasa nage. Ieu Raja Royan mempunyai pandai berbahasa datang ke 70 bahasa. Nabi Yusuf 72 bahasa. Raja Royan 70 bahasa. Tuh, wa kanal malik yatakallamu bisab'ina lisana. Sang Raja Royan menguasai 70 bahasa. Maka dilayanan ku Raja Royan langsung berbicara tek make bahasa ieu, tek kadua bahasa anu, katilu terus be datang ka 70 bahasa dijelaskeun tek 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 ku eta teh Raja Royan. Nabi Yusuf dengdek begitu beres nu 70 bahasa nu diomongkeun ku Raja Royan, Nabi Yusuf paham kabeh. Coba ari Nabi Yusuf 72 bahasa itu raja teu ngarti kabeh hiji. Sedangkan raja ngagunakeun nu 70 bahasa lain nu itu berarti kan? Nabi Yusuf paham kabeh. Asal ngagunakeun bahasa anu dijawab ku Nabi Yusuf ngarti. Asal ngagunakeun bahasa ieu dijawab. Masya Allah. Datang ka pata ajaba minu bingung luar biasa Raja Royan. Ia menjelma lain sama nea berarti sababaraha manea berarti poa rahmat istimewa amat tuh awas ahlul kaspi nuduhkeun haliah ahlul kaspi moal katandingan ku ahlul hijab, moal bisa katandingan ku ahlul hijab. Kiai Supendi nya nama henteu sakola SD SD acan. Siapa bilang? Oke geus kuari Kiai Pudoli teu sakola SD SD acan. Tuh aja. Nya nama langsung berangkat masantren. Ngaji dimulai ngaji amil ilam anal awamila pinahwi mi'atu amilin ngaji nasri pa'alayab ulu pa'lan pa'latan pi'latan buh luar biasa kuari mulai bebelajar nyoret bari ngaji dinasapina arkanul wudu isitatun mulai mingping naik ngaji haji eta tia Kiai Pudoli terus baik kana Riyad Fathul Muin kuari geus mulai ngaprak ngaji tia ka berbagai kiai-kiai. Masya Allah sakola nama teu SD SD aja ji seperti udik. Masya Allah terus ampleng-amplengan kuari geus menguasai ilmu nahwu, menguasai ilmu sorop kajang tatanan ngabaca kitab, terus menguasai ilmu maani, ilmu balago, kadituna ilmu tafsir geus puguh, ilmu hadis geus puguh, puhara luar biasa kasebut Kiai Seta Tepu Doli tia sebagai Kiai tabah urdina ilmu na. Tukang nyar berkat dinya nama sentimen juli dah tena ternyata sanajan luhur ilmu menguasai berbagai pan
Tapi lamun can ngomean kolbu mah masih gelisah dina kahirupan. Tuh. Ngambang dina ibadah. Kurang kumaha Syekh Husain carita. Beuh tabahur tina berbagai ilmu. Ternyata ngambang dina ibadah, maka nyananyaran guru kajangga bersihan kolbu terus be kapanggih jeng sang guru Syekh Agung Asnawi Caringin, walaupun secara usia lebih sepuh daripada Syekh Husain, tapi kan kebutuhan gitu kakarak kapanggih ngarasa ngenah luar biasa tuh ijaran guru terus be. Mendiang almagpurlah Kiai Zainuddin Enggit. Nyana tea masya Allah pohara luar biasa. Mejenekir ayah di puncak karir cak paribasa. Buh dida puncak kemasuran anu sangat luar biasa. Ternyata ia selalu ngambang dina sholatnya. Ngarasa tengenah pohara. Masya Allah terus ceri kudukuma. Eta tea tek. Datang di wilayah Medan ngananya ulama-ulama sepuh di Medan terus besoan di Medan cap ulama sepuh enggak usah di sini di sono saja Kiai muda Abah Uci nang di Kiai sepuh Medan nu ngomong kemudian tetep tek beberangkat ke Aceh di Aceh manggihan Kiai sepuh datang kadinya dek guguru iya teye cak Kiai sepuh di Aceh enggak usah kemana-mana sono aja lain kapondok Mama Supendi lain ayo masya Allah ges manggihan 7 Kiai sepuh di wilayah luar Jawa geus karuhan di Pulau Jawa. Ieu teh langsung Kiai Zainuddin MZ teh ngobrol jeung kula langsung. Naon sababiah nah harita teh terus be deukeut ka dieu teh tah kos kitu awang. Masya Allah terus be dalam posisi kegelisahan anu sangat pohara. Teuk be nyana aya acara disolok jengkol di ditu di Kiai Haji Jamal Panegelang kabeneran dinya kapanggih ke jeung Kiai Haji Agus Salim maka berangkatlah bareng di ditu teh ya tah Kiai Zainuddin MZ jeung Haji Agus Salim ka dieu set soan ka guru urang almagpura jeung kula bareng eueuh nu wauh ka Haji Pendi mah eueuh saurang ge ya Allah ya Rabbi hayang ilueuneun bae jana mah nyana mangan ngajagaan parkir doang. Jadi pan ka dieu teh tek be pertama ta naik Lexus kan. Eta ku Haji Pendi diambeuan bada urut bana ngisinkeun si eta mah. Ya Allah tek be karak ngarobrol terus be tah adab-adaban Kiai Zainuddin MZ encan mulai ngaguru encan. Encan-encan mulai ngaguru kakarak soan doang set be masya Allah pohara luar biasa caknya nak geus mulai karasa hate tenang tiis barang kapanggih jeung Haji Pendi panas deui panas deui ya Allah terus kula diajak ka imah saya bapak eta ka MZ tek beta ka jeung Haji Agus set tuh ya namanya sampai angin turun tuh setiap ba'da sholat Jum'ah Kiai Zainuddin MZ sok ngayakin dahar di mana oke tas di masjid tuh ya kadarinya tak dahar set ente make amplop cara Haji Pendi ente lucu tuh mentaan sugan ente tek bengis kebiasaan seperti itu masya Allah katawa duan teh ya embungan dicium tangan kukula tembu nyana kekeh hayang cium tangan bahkan ieu teh meh nyium suku kula ditanya kula kukula teh sebab saya berguru ke kakak sawe ke kakak sampean maka adiknya sama sebagai guru saya coba padahal mah encan wauh canaon
Terus tayi ngobrol, geus mulai keakraban nu sangat tayi kula nyaritakeun tentang kegundahan kolbu. Sakumaha piawai bahasa luar biasa sahanu nandingan bahasa tentang itu karapihan kapasehatan bahasa anu dilontarkan ku Kiai Haji Zaidun MC. Masya Allah puhara luar biasa nyaritakin jana guru-guru nanti mulai letik tah guru kaula teh eta mulai tah ngaji di eta di Jakarta di anu terus beka kiai anu kakiai anu ngabicakin kakaula tim mulai dasar guru na sampai jana terakhir guru na nyaritakin kopi. Kaula geus pernah ngaji ilmu anu ngaji ilmu anu pernah ieu ngaji walaupun tawadunya na kula teu bisa ngaji na. Ngan heulanan teh kan pohara luar biasa, tapi kan kegundahan kolbu nu hese ge. Gundah kolbu teh. Maka ieu lah siap berguru. Masya Allah syarat pertama nu diperintahkeun ku aguru urang almarhumah ka Kiai Haji Zaid Amjad siap tidak untuk tidak menerima undangan-undangan daripada acara-acara panggilan langsung menyatakan siap saya akan membatalkan seluruh undangan yang ada di luar Pulau Jawa. Astagfirullah. Can diterima ku guru urang teh kakarak luar kota ieu teh luar Jawa. Terus akhirnya saya akan membatalkan seluruh undangan-undangan di luar Jabotabek. Tuh, jadi kan nu diterima teh hanya Jabotabek doang. Masya Allah. Tah ieu kan pengorbanan limpah terpat. Geus mulai pertemuan 3 kali. Setiap kapanggih kula digerokin ku almarhumah mendampingi Kiai Haji Zaidun MC. Ternyata Allah menghendaki lain. Setelah acara di dieu teh hanya beberapa hari meninggal dunia. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tapi itu kan geus menang bagian. Itu kan geus menang bagian. Masya Allah leles hate kaula. Geus mulai tenang, can sakumaha tak kakarek tek kapanggih kakarek geus mulai seut bae, geus mulai dibere katenangan kolbu teh. Tuh. Ikan butuh luar biasa. Kiai Podoli manggih guru hakikat. Waduh. Sakolana mah SD doang kan? Tapi lantaran tek bae kapanggih dengan ayana guru hakikat bakal dibere ilmul kasbi ku Allah Subhanahu wa taala. Bakal terjadi keanehan-keanehan. Pan si eta aing jadi nyaho ngaji nang ngukur sakitu doang kok bisa kaanu. Terus bae ja aing ku kaukur ku aing waktu keur mondokna baheula ngan sakitu doang. Lah balik geus sakulin doang anu doang geus tilok ngapal tapi kok pohara amat luar biasa. Sing ade awas Allah memberikan rahasia ilmul kasbi anu teu bisa katotor ku sasaha. Masya Allah. Ti dieu Haji Supendi mah pan sakola ti mulai As'ad. As'ad. Terus naik ka Semep. SMP. Terus be kuliah datang ke luar negeri kuliah nage timulai Haji Pendi teh nyokot S1 laju S2 datang ke S Kopro. Masya Allah tuh gelar nage geus ngarentet doktor profesor insinyur datang ke kompresor atau tanpa pakai nyemprot. Ya Allah ya Rabbi hebat sangat luar biasa secara keilmiahan etatia dunia ge ngobrol jeung Kiai Ahlul Kasbi. Kiai Ahlul Kasbi ngobrolkeun tentang ilmu naon be bakal paham jeung bakal ngarti bakal. Dek ngobrol cik mana be Ahlul Kasbi dibere ilmu ku Allah Subhanahu wa taala. Karena ieu teh Ahlul Kasbi mah yatakallamuna fi kulli martabatin. Mereka berbicara
sesuai dengan lawan bicara. Syariatan kanat au toriqotan au hakikotan au makrifatan. Abah sepuh mungkir ngobrolkin kejeng yaitu ya tukang-tukang tani, masya Allah atau ngobrolkin tani. Ayo bi ngobrolkin urang lembur. Teh be jol be kejeng yaitu ya layan ada ya mahalu toriko atau ngobrol nang geus luhur luar biasa. Kula sering nyaksian abah sepuh telemon ngobrol ke jengguru orang almakpurlah abah uci terus be uplak ngobrol datang ku kula molongu be tengarti tengarti budak kene ya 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 be si akhir-akhiran tengarti padahal kan lamun kir ngobrol biasa mah atuh rendah banget ngobrol teh. Masya Allah baheula ketika teh datang ka dieu Pataju Sobirin ka Abah Sepuh keur megahan ngaji Pataju Sobirin diup bedi enggon sendal hayu nungguan ngobrol teh nu mantak ka Pataju Sobirin bulak balik ge ikaharti berarti kan bahasa ieu kan ngobrol ke jeung pejabat geus mulai luhur lain deui. Nges beli luhur gitu ya. Masya Allah hebatna abah sepuh Allahumma sturna bisatrikal jamil kama satarta ibadaka sholih. Ulah dikira menteri panglima juljol datang kadingan uhnunyaho gusti nu agung ari prak di imah haji supendi maka karak deka datangan anu bage bau bau dipiral-piral ke biasa bae baheula terus bae karena ahlul kasbi bicara yatakallamuna yatia pikulli martabatin pikulli martabatin ngomongkeun ke jeung ahlul syariat ngobrol ahlul syariat ngobrol ke jeung ahlul thariqah ngobrol bakal ahlul thariqah ngobrol ahlul hakikat bakal ngobrol jeung ahlul hakikat ngobrol ke jeung ahlul makrifat bakal ngobrol ke jeung ahlul makrifat. Ya Allah, jol kula datang ka dia teh. Set BK ieu mah. Aduh, cak Abah sepuh. Sia kunaon karak datang? Aya naon, Bah? Ieu teh. Eta teh kakarak mah balik ti dieu tuh, ieu teh ieu Kiai di Magelang teh kata. Kiai Mangli, Mbah Mangli. Mbah Mangli kakarak balik mah sedinya. Tah aya cayina ge urutna. Inum ku sia. Ih, mantap, masyaallah. Tuh. Ikan berbicara kan mulai bicara hakikat kan mulai bicara hakikat itu ya loh wawuh di mana jeung Mbah Mangli hayu tapi tek be ieu geus bicara set be masyaallah kula nangtung be ditu neuleu imah gubug tatangga beleh ditu aya kandang embe bau luar biasa ngeretek di hati kula teh kunaon teu dibeli ieu taneuh ku Abah nyaga ganggu jabau embe jasa eta teh kunaon jol be ditukangeun kula bari ditepak tek be ulah boga pikiran kos kitu sia waduh teu ngomong teu daun pada eta doakeun buah-buah memuliaan tatangga sia daripada sia. Ulah aya boga pikiranna naon sia? Teuk be. Berarti kan ieu geus bicara hakikat. Masyaallah, coba Haji Pedi. Moal nya mah. Geus nyaritakeun karung oplosan. Ya takallamuna ieu teh pi kulli martabatin. Sedengkeun wa amma arbabu zahir pala kudratalahum ala takallum illa pi martabati syariah. Ahlul hijab, ahlul johir, Haji Pendi, ampleng-amplengan sakola ke Amerika, ampleng-amplengan sakola ieu teh ka Jerman, hanya sakitu doang berarti. Kemampuhanna teh ya, hanya sesuai ke jeung ieu teh ya, kemampuhan ilmiah nyana waktu keur di Amerika. Nyana keur waktu di Inggris, waktu keur nyana di Jerman, set be, moal liwat ti sakitu. Lawan, ahlul kasbi. Nu itu rendah bagi ahlul kasbi.
Masya Allah, mantakan mual kuatan ngalawan ahlul kasbi, ahlul hijab teh. Di dia Nabi Allah Yusuf menguasai 72 bahasa, sementara raja mah teu ngarti ka bahasa nu 72 bahasa. Kemudian raja nimpalan make bahasa 70 bahasa anu dikuasai ku raja, Nabi Yusuf paham kabeh nu 70 eta. Berarti kan lamun ditambah jeung nu 72 berarti sabar eta 142 bahasa Kanjeng Nabi Allah Yusuf geus bari muasai. Andai kata sang raja mampu menguasai 200 bahasa, Nabi Yusuf niscaya akan bisa terus bae. Kunaon? Ahlul kasbi tanpa harus belajar. Disesuaikan ke jeung eta teh hajat kebutuh di dinya ku Allah dibere. Dibere terus bae kebutuhan dinya, di dinya dibere bakal. Masya Allah, mudah-mudahan orang diberi ilmu ku Allah subhanahu wa ta'ala. Ta'ilah keindahan ahlul kasbi teh seperti itu. Mual diberi ku Allah eta teh ilmu ahli kasbi, ilmu kasbi teh lamun teu bersih hatena. Mual bisa bersih hate teh atuh lamun teu dirapihan, teu diubaran. Moal bisa ngarapihkeun jeung ngubaran lamun urang teh henteu boga guru anu ngabimbing. Maka mudah-mudahan be urang sanajan secara umum urang mencintai Sultanul Aulia Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Al Jailan qaddasallahu sirrahul aziz, melalui para masayih sampai guru urang Al Maghfurlah, tah urang teh mudah-mudahan kabersihan hate urang. Masya Allah, guru urang Al Maghfurlah boga guru sakaligus nu jadi ramana Abah Sepuh Abah Haji Dimyati. Abah Haji Dimyati ngabogaan guru Kiai Arsad. Kiai Arsad ngabogaan guru Kiai Dahlan Tanjakan. Kiai Dahlan Tanjakan ngabogaan guru Syekh Husain Carita. Syekh Husain Carita ngabogaan guru Syekh Agung Asnawi Caring. Tah ieu Syekh Agung ketika ngayakeun haul teh luar biasa wame pohara di masana pada saat itu. Samemehna geus ngayakeun musyawarah masyarakat teh anu mawa itu geus persiapan sarua jeung ayeuna. Sarua ieu teh. Syekh Agung geus mamarentahkeun, persiapkeun anu masyarakat teh geureuh pohara. Berarti kan masyarakat tempo dulu nu di bawah komando daripada Syekh Agung Asnawi ieu teu tidak berubah sampai ka muridna Syekh Husain, ka muridna Kiai Dahlan bin Arja, dibawalah ti Banten ka dieu ka wilayah Tangerang. Terus Kiai Dahlan bin Arja turun ke dia ke Kiai Arsad bin Haji Ismail, datang ke dia ke Abah Sepuh, tidak berubah cara kos kieu teh euy make proposal atau pemungutan biaya nanti sebagai tipu muslihat henteu murni diajak supaya mencintai waliyun min awliya ilah. Masya Allah, dina hiji waktu geus tereh datang ka waktuna haul Sultanul Aulia, Kiai Agung Asnawi encan menyinggung sama sekali tentang haul cicing bae. No biasa nama tokoh anu digerokin ieu mah cicing bae. Masya Allah, kabeh singgah lumbreng aya naon ieu nya kiai. Biasa nama geus aya persiapan kieu kitu tapi kok cicing bae. Akhirna kan daratang para tokoh-tokoh. Terus becak Syekh Agung ayeuna nu biasa ngumpulkeun beas ulah ngumpulkeun beas. Nu biasa mawa hewan sapi kebo, embe ulah aya nu mawa sapi embe kebo.
Jadi tak mawa hewan teh, mawa kebo, mawa sapi, tiba heula. Cak Syekh Agung ulah aya nama ulah aya nu mawa. Nu biasa mawa sayuran ulah kabeh. Laju kiai. Naon atuh ieu teh ayeuna? Geus masyarakat taun ayeuna ieu teh ngumpulkeun kayu bakar bae. Titah mawa suluh kabeh. Masyarakat kabeh anu biasa mawa beas, ulah mawa beas, mawa suluh. Nu biasa mawa sapi, ulah mawa suluh. Masya Allah, nu biasa haji pendi mawa caluk doang, ulah kuari mawa koren bae. Atu suluh teh numpuk, suluh teh beuh, Masya Allah tinggal bingung kan masyarakat. Ieu si naon nu deuk dipasakna? Ari suluh geus numpuk. Ieu nu dipasakna naon? Bingung kabeh. Sedengkeun teu meunang mau beas, ulah. Teu meunang mau ulah. Masya Allah tinggal hanya sababaraha poe deui ieu datang kapal teh, kapal laut. Nyadar di dia. Masya Allah, pantai caringin kan deket laut tak. Saya tepuk-tepuk kapal gede, kapal gede. Turun etete rombongan, Masya Allah, kadele katongton. Kan ku masyarakat, aya wajah Arab, aya wajah Belanda, aya wajah Jepang, aya wajah sababaraha jelema dinya wajah. Rombongan tek etak kadenge Syekh Agung teh ngobrol jeung Belanda, tek ngobrol Belanda, ngobrol ke jeung nu Jepang, ngobrol bahasa Jepang, ngobrol jeung anu Cina, ngobrol bahasa Cina, ngobrol ke jeung anu orang Arab, ngobrol bahasa Arab. Masya Allah, ngobrol jeung Haji Pendi teu hayang. Itu kudulur-lur urang ngomongkeun Syekh Agung Asnawi diberikan al-ardh pun diberikan anugerah oleh Allah Subhanahu wa taala min ahlil kasbi yatakallamuna fi kulli martabatin syariatan kadat au tariqatan au haqiqatan au ma'rifatan. Itu jelas luar biasa. Masya Allah, deuk berbicara naon, deuk bicara naon bisa. Atuh komo Sunda mah. Sunda pepen. Ya Allah ya Rabbi min ahlil kasbi. Teu kudu hese-hese. Didoakeun doang ku ahlul kasbi bisa bakal. Ya Allah. Termasuk guru urang Al-Maghfur lah teh digerokeun kan ku Abah pagahan ku sianya. Lantaran Abah kurang sehat, yeuh poe Minggu siap magahan tah kitabna baca ku siap Minggu hareup. Masya Allah teuk be ditola mutolaah teh teu kaharti jeung teu bisa. Ngebleng. Nya ngebleng. Ngebleng. Ieu kitab ieu teh min haju talibin teh ngebleng. Lapor ka Abah sepuh. Ampun paruhun. Menta hampura anggeus-anggeusan teu bisa teh diantep heula Minggu kahiji isuk digerokeun di Minggu isuk mah kudu sia teh wadau tah. Masya Allah, sedengkeun dibere kitabna teh nu lain aya coretana nu kosong tah saenggeusna kitu sia kudu Minggu ayeuna mah. Terus bedi mutolaah teu kedekeun ka harti jeung teu bisa jeung ilmu teh dibere leungit ngebleng eueuh. Masya Allah, tah sanggeusna tak dina poe Minggu berarti dina waktuna kitab diangsongkeun ku Abah Uci ka Abah Sepuh hampura dibikeun teu siap jeung teu sanggup teu bisa. Marah harita kadeuleun calangap sia tuh calangap sia calangap Abah Uci set ciduhan ku Abah coba ciduhan ku Haji Pendi. Ya Allah ya Robi hayu tuh diciduhan coh tek be tah kitab baci aci ku sia tek. Masya Allah tidinya begitu tek blek
kadele jeung kabaca kabeh lain ilmu eta doang bisa nu lain-lain. Tuh yamin ahlil kasbi teh bisa kos kitu ieu teh. Gusti Kiai Podoli pohara dina kaelmuanana barang diciduhan ku Haji Supendi peh poho kabeh. Poho kabeh. Ayo. Yatakallamuna fi kulli martabatin syariatan kanat au tariqatan au haqiqatan au ma'rifatan. Jeung ahlul kasbi deuk ngomong naon, Bapak. Masya Allah mual katotor ku ilmiah mual. Sanajan aduga-aduga dia ngomongkeun ji misalna ieu teh baheula pernah ngabatur ke jeung abah jeung ageung almarhumah abah uci misal teg be jak ku aing kaukur elmuna waktu keur masantren ja waktu baheula anu terus be hayu sia ngomong kaukur kaukur heuy moal bisa dibandingkeun mun geus dibere elmu ku Allah Subhanahu wa taala naon ta ieu kalbu geus mentekan siap kabeh calangap kabeh ka Haji Pendi. Ka Haji Pendi. Ayo. Bisa begitu cah bae diciduhan kena penyakit rabies kabeh. Ya Allah ya Rabbi. Gusti nu agung. 9 tahun 93 kula masantren lah di ditu. Di benda kerap Cirebon begitu pamitan teya menje puasa ante puasa tahun sambil itu kan bisa masih ngadadak keneh kayak ku guru langsung dia omong tohawi tahun ini kamu harus berangkat ke tanah suci ke Mekah tekbe kula tuh sesalaman pengen di hati kula ngenah wae ngomong emang tuh make ongkos. Ya Allah ya Robi, jeng secara katartiban atau kulatnya can waktu nak karena ayat teteh kan hari tanu encan, jadi kan tartib gitu kan, ya teh, terus nggak sempat pulang ngeceprek deh di hati, semacam-macam deh guru segala di ke Mekah, emangnya deket ke Mekah, begitu kula datang, cek be, uluk salam, abah sepuh make kaos cangklek kene. Kakarak diuk doang, kakarak asup doang, diuk sia. Wah, carekan aing sana. Bari ditunjuk diuk sia. Cek be diuk. Sia ku guru sia titah ka Mekah, berangkat taun ayeuna ka Mekah. Can bebeja. Can bebeja. Ih geus langsung ngomong berangkat sia ka Mekah. Bapak Gusti nu agung sedengkeun pan eta ngadadak. Laju kula ngomong bah sanggesna iten teh pan ieu can belajar manasik teu kudu belajar manasik sia siang ke bakal bisa sorangan di ditu waduh mantap takarak anjay ayo coba masyaallah asal nanya naon bae kula teh ulah tenang bae sia ke bakal jadi pertanyaan kiai saya di ditu. Wah, asana yang ngadadak jadi kiai. Masya Allah, sombong. Alul kasbi. Masya Allah. Tek, akhirnya kan kula dititah belajar manasik. Temenang, belajar anu, temenang, kabe, temenang. Nges ya, berangkat, baik. Berangkat, tek, turun di bandara. Ayah aki-aki merek kita beletik, mah. Sek be cokot ku kaula. Gus rame luar biasa nararangguan aya naon ieu titah salat, kula titah jadi imam. Masyaallah sedengkeun berjamaahna teh lain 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 di negara urang doang. Pan baheul mah hiji keneh. Sek be. Masyaallah aneh luar biasa aya jelema bahasa Turki kula ngarti obrolannya na. Ih. Bejuli ceramah. Juli itu kira-kira. Ya Allah. Ayo. Aya nu ngomong bahasa Inggris atau puguh kok mau bahasa Arab mah. Ya Allah ya Robi. Bener harita pacekcok para kiai teh teh betina berbagai masalah.
harita kula bareng kejeng almagfurah Kiai Haji Soleh Gandaria. Masya Allah, sobeberah Kiai Durnar Buhara. Kula tepuguh-tepuguh ayana dipanggil. Set, ngejelaskan taslim kabeh Kiai-Kiai. Masya Allah, mantakan Kiai Soleh Gandaria mun kapanggil jengkula, mbungin mun can nyium suku kaula. Ji. Ayo, arit. Ya Allah, tepercayain aja supaya. Masya Allah. Barang bea balik ye balik tak be etak kitab leungit nu leutik teh nunang pamere aki-aki teh leungit set be eta ilmu leungit kabeh. Masya Allah, bahasa Inggris teu ngarti, bahasa Sunda teu ngarti kabeh, nu Arab ge teu ngarti kabeh, nol gara-gara sombong leungit kabeh. Ya Allah, jadi jelema nu teu nyaweun mah takos model Ki Soleh Gandaria teu nyaweun ilmu kula leungit. Saek be nyana teh puara kene kalau euy geus leungit teh kula leungit. Geus euy. Saek be datang ka di Abah Seuri bae. Sia ka leungitan kitab kan. Tuh, ayo coba. Masya Allah, ieu ditempelkeun kos kitu ngaranna min ahlil kasbi. Ayo deuk kumaha coba. Masya Allah. Pantesan ulah saya ulah belajar nana ulah saya tak be orangnya nandek dititipkan berundir tu kaki-kaki sahabat kaki-kaki kita dicokot lagi tu bebe jadi di kaku atau enggak datang kaku hari lejana tu bodoh baik akhirnya kan kitab na lengit kitab kitab kudu disiaran di Mekah tu kaki-kaki. Ya Allah, ya takallamuna fi kulli martabatin syariatan kanat au tariqah au hakikatan au ma'rifatan. Anu geus dibere ku Allah ilmul kasbi ieu moal bisa ditandingan ku sasaha bakal. Masya Allah, luhur si eta ilmu na hanya kekuatan dina makom syariat. Ieu teh tek be atu makom syariat teh kan ilmu terendah di dieu teh atu tek be ku makom thariqah ku makom hakikat ku makom makrifat kajajaan kos kitu. Mantakan sakumaha hebatna kiai masih terus-terusan dina ilmu makom syariat kaukur dina sagala naon bae. Ngomong naon sia kadinya ta tujuanna? Ngomong naon sia kadinya tujuanna? Teh geus kanyahoan kaukur. Endek kukumaha ge make pakaian kukumaha sakumaha rapihna kaukur haji pendi berkat doang. Masya Allah. Tidinya karap mengagumi luar biasa. Akhirnya cak Raja Royan dina poe ieu keneh kaula mengangkat engkau sebagai jabatan tertinggi. Masya Allah, walaupun posisina encan dijelaskan tapi jabatan tertinggi. Palamma kallamahu qala innakal yauma ladaina makinun amin. Dibere jabatan tertinggi anu sangat luar biasa saenggeusna komunikasi ieu teh jelema hebat berarti. Tidinya karak ngebahas problem Yusuf. Ieu menurut anjeun kan bakal terjadi paceklik engklik engklikan selama 7 tahun engke bakal samemeh eta bakal aya masa subur. Ieu kumaha cara ngagolangkeun perekonomian supaya rakyat ulah sangsara ieu teh ya. Supaya ulah balangsa, supaya ulah mikiran urang doang ngabangun ieu ngabangun itu terus be depi kepentingan pribadi urang tapi rakyat sinjarit ulah sampe kitu. Cak Nabi Yusuf, ini raja yang baik ini. Memang hebat ini. Masya Allah, itu obrolan tia geus mulai ngabahas tentang perekonomian, pertahanan pangan. Karena ieu bakal terjadi paceklik anu sangat parah. Wahara sangat masya Allah. Tidie Nabi Yusuf tia diangkat jabatan tertinggi. Cak Nabi Yusuf ijma'it to'am. Ijma'it to'am.
kumpulkan bibit-bibit unggul nu aya di wilayah Mesir. Terus mulai hebat. Kumpulkan bibit-bibit unggul. Terus wazra zar'an kasiran fi hadhihi sinin al-mukhasabah. Secara serentak kita harus menanam di masa-masa ieu masa-masa subur kudu pelakan kabeh engke panen wa dakhiri ta'am fi sumbuli ieu hasil panen simpen di gudang-gudang kejeng ranggeyan-ranggeyanana simpan kejeng ranggeyan-ranggeyanana kejeng bulir-bulir. Masya Allah, lantaran 7 tahun kahareup bakal terjadi masa paceklik. Lamun geus maca paceklik bakalna kekurangan pangan di wilayah negara-negara nu lain. Sebab negara nu lain mah kabeh ge eueuh nu persiapan. Ari urang mah pan geus aya persiapan anu sangat pohara. Teh bakalna di negara luar teh daratang ka negara urang mawa pakaya emas dituker bakalna kejeng kadaharan. Tinak pohara na ieu tia wilayah-wilayah luar kelaparan pangan ieu engke bakalna teu berharga barang nu berharga. Lebih berhargaan pangan bakal. Engke mobil tia teu hook-hook mobil dituker ke jeung beas saleter. Hayu atuh kan daripada kalaparan. Taneuh bakalna tia ieu moal segan-segan dijual murah kunaon lantaran ieu kan teu berharga berhargaan makanan. Masya Allah patak ti ilaikal khalqu liatamarau minka ieu teh liatamarau minka bakal mencari makanan untuk barter ieu barang berharga dengan bahan pangan engke kan bakalna puhara luar biasa kekayaan Mesir. Masya Allah cakra jaroyan tia so ieu nu ngatur ieu saha nu bisa ngatur kos kieu nu bisa ngatur kos kieu sa waman li bihaja. Masya Allah maka Nabi Allah Yusuf langsung menawarkan diri lantaran mual aya nu bisa wajkola ij'alni ala khazainil ard inni hafizun ali. Masya Allah di hari pengangkatan Nabi Allah Yusuf alaihissalam maka di hari itu pula Kitpirul Aziz meninggal dunia. Tuh di hari pengangkatan jabatan Nabi Allah Yusuf alaihissalam di hari itu pula Kitpirul Aziz meninggal dunia. Tah janda dong. Siti Zulaikho. Jamun trek. Ya Allah, jamun trek janda muda dada mentrek. Eta Haji Supendi aki-aki bisa ngomong kos gitu. Ya Allah ya Rabbi. Benghar eta teya Kitpirul Aziz atau puguh atau termasuk Siti Zulaikho pun benghar pohara luar biasa menang warisan tinu jadi salakina hese tanding janda nyagelisnya benghar. Ayo coba. Masya Allah seorang janda anu paling tercantik bari jeung pangbeungharan di anu ngabogaan status sosialna tinggi mantan istri pejabat tinggi. Ya Allah. Tapi lantaran cinta tidak bisa dihalangi oleh siapapun. Masya Allah teringat bahwa Siti Zulaikho pernah bermimpi turunlah rembulan di pangkuan diri. Ketika ningali wajah Kanjeng Nabi Allah pertama langsung di hatena ngomongkeun engkau adalah rembulan. Ayo
engkau adalah rembulan. Masya Allah, maka Kang Siti Zulaiho pun selalu teringat ka sang kekasih, di manakah engkau rembulan. Hayo. Maka Siti Zulaiho teh berangkat lempang terus beka luar, di mana ayah jelema ngomong ngalem Nabi Yusuf teh hook-hook duit dibikin tadi. Dipersen. Masya Allah kelempang deui ayah jelema kumpul-kumpul teh be ngalem-ngalem Yusuf luar biasa dibere duit pisana. Dibere hadiah. Ih, masya Allah. Tahu kan orang ieu sama orang teh ieu boga ka Bogo. Haji Pedi Bogo ka Maemunah. Laju aya jelema ngalem Maemunah, ngeunah geus sakadengena. Hayu urang teh ya ngadenge di alamna jelema anu dipake karesep urang bunga. Urang cinta ka guru urang Al-Maghfur lah. Kemudian aya jelema ngalem-ngalem ka Al-Maghfur lah. Masya Allah urang asa akur jeungna. Ih cocok tek be. Urang cinta ka Al-Maghfur lah, laju aya jelema hewa ka Al-Maghfur. Atuh urang ge bakal ilu hewa ka nya. Teu ya kan? Tek be ari haji pendi mah henteu. Henteu. Nya na mandeg ngomong kumaha teh kumaha nu penting ancak ngana mah. Anjay. Masya Allah. Tah ieu terus be maka kakayaanna sakumaha lobana. Iya beak Siti Zulaiho jangan bagikan ke jelema nu ngalem Yusuf doang. Gusti nu agung, masya Allah, engke kumaha nasib Siti Zulaiho jeng seperti apa jabatan Kangjeng Nabi Allah Yusuf masih itu ya masih berlanjut kene. Qolaj alni ala khazainil ardi inni hafizun alim. Mudah-mudahan urang ku Allah dibere keberkahan, dibere ilmu anu manfaat, dibere ilmu anu barokah, dibere ilmu al-kasbi anu diridhoi Allah Subhanahu wa taala. Bi barakati umil Quran al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.